Kinten-kinten tabu opat. Budak ngora aya genepan eta pamuda. Si horeng eta genep pamuda eta teh santri nuju milari kiai parantos 2 bulan teu acan menak. Barang dongkap kalangar Ahmad. Ieu barudak ti kajauhan bingung naha langar eta teh naha kanang embe kitu. Cek sawareh barudak musola ieu. Cek sawareh kanang embe barang dicaketan leres musola. Teras barudak nyangakeun uluk salam, assalamualaikum, waalaikumsalam. Duh pantes nu bogana mah dibeureum kopeahna euy. Ngaledek we barudak teh. Mang, musola sanes ieu teh. Sumuhun ujang. Sing gede atuh nyieun musola teh. Nah, kumaha atuh da ieu ge eueuh nu ngeusian. Punten we mang ngiring netepan ye. Mangga jang. Teras barudak teh ngiring netepan asar. Barang beres netepan asar ngobrol sareng Ki Ahmad. Cek Ki Ahmad jang asa ku Banjar Karang Panglayungan anyar pinangih. Di mana kawit dayeuh maneh tempat ngancik panyicingan?